Sunda pada umumnya Karawang. Masa lalu tuh di Jawa Barat pada umumnya kerajaan sejarah urang teh kerajaan Pajajaran. Nyata nu didajan ku Prabu Siliwangi. Tapi abad ke-14 Prabu Siliwangi ya, malah nu ditunjuk bupati pertama Karawang ieu ti Mataram. Eta Raden Singaperbangsa. Jadi lain turunan Sunda. Singaperbangsa itu Mataram. Kayak justru gara-gara Prabu Siliwangi bubar akhirnya pengembangan sejarah-sejarah itu hilang kan gitu nya. Nu mawi ayeuna Dinas Pariwisata Budaya mengangkat deui kembali sejarah-sejarah Sunda supaya bisa gitu. Kumaha perkembangan sejarah Sunda? Ya sementara ieu mah kunaon sih jalan teu meureun ya, artinya rumit lah mengatakan dia sebut mundur kumaha gitu ya. Mudah-mudahan setelah nanti ada memasukkan sejarah Sunda ini kepada kurikulum khusus sejarah atau termasuk tata krama atau bahasa Sunda, pelajaran Sunda, mungkin akan kembali deui supaya mengerti lah. Tadi sebab barudak Sunda mah tadi aya permainan di lingkungan, main galang, main apa kan dulu ada sejarah nanti awal ya, cara main gatrik, cara main panggal, cara main naon teh itu sebab aya keturunan sejarah. Nah, ini selalu ingat sejarah. Ya jelas sudah mah tadi cek Bapak, lebih baik kita yang sudah dikenal luar biasa itulah pahlawan wanita Sunda nyata Dewi Sartika. Penyebab maju. Ya jelas, lamun teu maju ku pemerintah didorong nggak akan maju. Ini tetap pengangkatan daripada pemerintah mendorong supaya Sunda lebih berkembang maju itu karena tadi di Truk Jambe terus digamelkeun kampung budaya. Teh itu keur ngembangkeun bahasa Sunda, sejarah Sunda, seni Sunda. Nya muhun. Kuduna tadi tidak terlepas harus betul-betul pemerintah bertanggung jawab. Artinya maksudnya pemerintah daerahnya, artinya lingkungan Sunda tadi seperti Bupati Purwakarta mengangkat sampai mana mah Sunda wa di mana semua, tapi kaliwat deui mah jadi salah. Naon kaliwat deui? Oh, di Purwakarta mah di toko-toko asupan digantung-gantungkeun. Nya, tetangkalan di kuribeng ku baju. Sarua jeung Bali tungtung nama. Kita gugun. Jadi kembali kepada adat budaya lama gitu. Eta teh terus patung-patung wayang boleh nya, artinya tong kudu kitu eta mah tetep aya budaya Sunda mah naon dibutuhkeun ku masyarakat masa kini disesuaikan jeung adat budaya nu aya. Hambatan perkembangan Sunda. Ya justru hambatan anak tadi kalau pemerintah tidak mendorong jelas hambatannya berat. Satu-satunya adalah tetap harus pemerintah mendorong budaya termasuk sejarah segala macam ini harus cikal bakalnya pemerintah daerah. Perkembangan Sunda teh. Ya sementara kata Bapak disebutkan maju meh henteu terlalu mundur teh nya henteu da aya Sunda mah di padesaan-padesaannya cuma tadi rusak bahasa Sunda kenaling lingkungan. Lamun bergaul lingkungan orang Jawa, orang Melayu, orang mana jadi bahasa Sunda. Karena lingkungan enak aya kawasan maju orang internasional kan gitu nya, jadi banyak perkembangan termasuk dina alat teknologi. Waalaikumsalam.